إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. Yang fillah rahimakumullah, hadirin anustami ila ridho Allah Subhanahu wa taala. Saparantos urang sadaya panjatkeun puji kali syukur kehadiran Allah anu mangatur kalabat ngatur pertemuan urang dina wengi ayeuna. Salajengna salawat kali salam mugi sateras kajilarekeun ka kagungan urang sadaya kasana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulawargina, sahabatna, tabi'in, tabi'in tutupi ka urang sadaya salah umatna anu insyaallah numpang pageula ajaran agama. Hadirin waktu iman rahimakumullah, alhamdulillah dina wengi ieu urang sadaya badai tadarus berkaitan sareng ayat secara khusus pemuda anu janten agen perubahan ya. Berubah lebih baik upami ningali kana hadis isyarat Nabi itu ayat 6 atau Nabi lakukan menganu kapendak tapi ayat 6 hal anu kedah saya tiap robi dinten itu kedah langsung saya. Nah, ternyata tugas langsung saya itu tugas sadaya manusia secara khusus pemuda. Kalau dasar ayatnya ayat anu sadaya nang kuningan nyata surat Ar-Ra'd ayat 11. Surat Ar-Ra'd ayat 11 teh sami terkenalna sareng surat Al-Ankabut ayat 45. Dan Bapak upami ngaoskeun Al-Ankabut ayat 45 itu sadayana apa? Tapi tengah-tengahna sami sareng apalna surat Ar-Ra'd tengah-tengahna ayat 11. Al-Ankabut ayat 45 inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Hampir sadaya ayat itu apa? Walaupun kita dibaca di awal, di tengah-tengah. Nah, sami sareng surat Ar-Ra'd ayat 11. Upami-upami diawaskeun pasti Bapak Ibu biasa teraskeun ayat ini. Innallaha la yughayyiru ma biqom. Dan biasanya orang sok langsung wae karena eta tengah-tengah. Padahal ayat-ayat awal ayat sareng akhir ayat. Upami kurang ditingali Bapak Ibu, jalmi moal biasa ngarubah dirina. Upami teu dibaca ayat awalna. Sami sareng lamun jalmi salat, tiasa nyegah tina fahsya sareng munkar, jojo salat nyegah tina fahsya sareng munkar begitu. Padahal di awal ayatna henteu langsung kana salat, tapi kalimat perintah Nabi Allah utlu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimis shalah. Baca ayat-ayat anu diwahyukeun ka anjeun Muhammad, hartosna baca Al-Qur'an. Wa aqimis shalah, nembe tegakkeun salat. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Nembe salat anu tiasa nyegah tina fahsya sareng munkar teh salat anu eta jalmi tos maca Al-Qur'an. Kalimatna tilawah, ari tilawah mah sanes maca teu ngantos, tapi ari tilawah mah maca ngantos. Sapertos disebutkeun Allah dina ayat lain Al-Baqarah 121 dina ayat nu sanes diingatkeun alladzina atainahumul kitaba yatluna
tapi maca dugi ka paham. Nampe upami maca dugi ka paham, salat teh tiasa tanda anil paksasion bukan. Bahasa terang saya sering coba. Bahasa terang itu serat Ar-Ra'd ayat 11. Makanya perhatikan sadaya, ieu janten pendorong atau napi latar belakang kunaon urang mengayeuna ngabahas tema secara khusus pemuda baper. Ari baper teh Pak, salesna arti baper mah bawa perasaan, teu kaopan, omongan teu kaopan ya kalau sakapin. Jadi kasihum sahalin teu ka masjid. Ada kadang dikomen teu ka masjid, diajar heula tuh ada teu laki teu ka masjid. Tah eta teh baper. Teu kaon putus cinta jadi itulah kita baper, Pak. Tapi dimaksud baper ieu mah saneseta, tapi agen perubahan. Pemuda itu adalah bahwa perubahan, kewajiban pemuda itu hidup, kedah berusaha, bahkan harus aya hasilna. Dia tos ngarubih naon dina dirina, ngarubih naon di kulawargina, ngarubih naon di masyarakatna. Apakah anjeunna aya teh robih karena agamana di daerah eta, ngarubih karena akhlak di daerah eta, atau lebih ngarubih karena lingkungan di daerah eta? Nah maka ini Pak yang harus dipastikan pemuda urang teh supaya teu jelas arahna ka mana kada jelas. Nah maka mangga Bapak Ibu urang perhatikan auzubillahi minasyaitonir rajim. Secara khusus para pemuda wajib hafal auzubillahi minasyaitonir rajim lahu mu'aqibatu min baini yadayhi. Saur Allah Bapak Ibu lahu pikeun jalmi, pikeun abdi, pikeun bapak, pikeun ibu, pikeun para pemuda kanggo anjeunna mu'aqibatun. Mu'aqibatun teh malaikat anu teras ngarencangan. Mu'aqibat anu malaikat anu nyeliwem nulis sanes kanta naon dipidamel. Malaikat anu teras ngajaki gentosan. Mu'aqibat bergantian ngajaki urang sadaya. Min baini yadayhi ti payun wa min khalfihi ti pengker yahfadunahu. Tugasna eta malaikat teh ngajaga. Min amrillah diparentahkeun ku Allah. Jadi ngajakin teh di luaran ku Allah. Ngajakin ti payuneun ti pengkereun. Malaikat ngajaki urang sadaya, setiap jami dijagi ku malaikat. Innallaha tan bepa lebet kana kalimat eta innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saestuna Allah moal ngarobi hiji kaum salami eta kaum teu ngarobi di maranehna nyalira. Hadirin wa iman, upami ningali susunan sapertos tembe Pak, jadi jalmi teh teu langsung jeung moal tiasa Pak langsung ngarobi dirina. Lamun teu aya kayakinan malaikat teh teras ngarencangan anjeunna. Iman ka malaikat luar biasa baru bakal ngarobi dirina. Lamun teu yakin ditinggalin ku Allah, malaikatnya tentu dikairah ge ngarobi. Hiji kaum umat tiasa ngarobi beuki sae lamun anjeunna yakin ditinggalin ku malaikat. Malaikat ngarencangan ngajagi, mengajagi bakal nyatet setiap musaya dicatat, setiap muawal oge dicatat. Lamun kayakinan eta leungit Pak, kaum muarobi, pemuda muarobi, keluarga muarobi, secara umum negara muarobi Pak. Maka hadirin wa iman, pemuda harus bertanggung jawab, apalagi pemuda muslim bertanggung jawab atas perubahan robihna di keluarga, robihna di lingkungan, apalagi negara. Contohnya sanes hiji dua. Maka sallallahu wa idza dan apabila aradallah Allah hoyong bi qaumin su'an, lamun Allah hoyong hiji negara, hiji kaum teh awan, fala maradda lahu moal aya nu tiasa ngahalangan eta negara bakal awan. Wa ma lahu min dunihi min wal, upami Allah hoyong hiji negara awan moal aya nu tiasa ngahalangan dugi ka jadi sae moal. Saur Allah teu aya panolong kanggo maranehna, sae nulungan. Upami saur Allah teh malaikat lepaskeun palindungan anjeun moal ka moal dilindungi, bakal lepas para
akhirnya seger bencana terjadi. Nah hadirin umatul iman, ieu tugas ageung Bapak Ibu, urang sadaya gaduh tugas anu sakit. Ngajarkeun keturunan urang secara khusus pemuda harus merasa bertanggung jawab bahwa perubahan negara itu dirobih di urangna. Lamun urang nawae tos dayus bukan hanya untuk keluarga, dayus untuk lingkungan, dayus untuk negara, Pak. Eta mah otomatis siap-siap we pala marodalau moal aya teh biasa ngahalangan bencana bertubi-tubi kehancuran sebuah kaum, upami kaum teh eta negara, upami kaum teh eta sebuah kaum yang dipimpin oleh seorang nabi, maka moal tiasa dihalangan hancur sudah. Maka upami ningali kana ayat Quran anu geusina seperti lu akidah, seperti lu ibadah, seperti lu kisah, maka Bapak Ibu bakal mendakan kisah itu diantara anu urang oge kedah ngaraos dosa apa upami teu dibahas, upami teu diamalkeun, upami urang tidak berakidah, ayat-ayat akidah teu diamalkeun sok ngaraos dosa. Terus ayat-ayat berkaitan ibadah teu diamalkeun ngaraos dosa. Tapi teu saali anu maca ayat kisah tidak dipelajari, tidak diambil pelajaran, bahkan teu didugikeun ka sanes. Padahal si Al-Qur'an lengkap tingawitan berkaitan sareng akidah, tauhid. Yang kedua berkaitan sareng ibadah, itu lengkap kalau berkaitan sareng kisah. Maka Bapak Ibu, saur Allah likulli nabain mustaqor, setiap berita kisah tina Al-Qur'an itu bakal terulang deui. Upami kapungkur di zaman Nabi Lut, ku Allah dihancurkan, arsalna alaihi hasiba, ku Allah dilungsurkeun hujan, tapi hujanna sanes cai Pak, kerikil batu. Maka lamun aya kajantenan sehingga kasus di zaman Nabi Lut, para pemuda tidak fokus karena agama, malah nuturkeun hawa nafsuna. Zina nage tertangguh, bukan zina dengan lawan jenis, tapi zina dengan sesama jenis. Maka kalau teh arsalna alaihi hasiba, walau diusulkeun ka hujan, hujan atau hujan sanes hujan cai, hujan kerikil, langkung teh eta mah dibalikeun ka Allah Subhanahu wa taala. Bumi tilur, tanah nakalur, digejretkeun ka Allah Subhanahu wa taala hingga ka jami-jami. Maka hadirin waktu iman, pemuda zamannya Pak, aki-aki anu masih keneh walaupun henteu mahnya. Justru salah satu sumber Pak di hiji kota, ulah disebarkeun kotana, itu penyebar hubungan sesama jenis laki-laki itu usianya 76 tahun. Korbannya berbagai sedek. Maka hadirin waktu iman, moal tiasa romping jalmi. Lamun anjeunna teu yakin ditinggali ku Allah, maka pesan Nabi iman takwa, takwalah kalian di mana saja berada. Ieu pemuda Pak secara khusus, pemuda kedah nyadar kasih ke Allah, tingawitan anjeunna mulai paham terkait dengan siapa yang menciptakan diri. Ini pertanyaan man buka, mungkin bakal mau Pak. Pan itu bukan pertanyaan yang hanya untuk dihafal. Oh dihafalkeun man buka Allah. Ari urang nanti ibadah ka Allah maluki, ngajawabna ge moal Allah. Maka dibina, dididik tingawitan ayeuna urang sadaya sasarna. Ayat nu beja teu dasar Bapak Ibu urang sadaya. Hancurna hiji negeri nalika jalmi alim robi. Lamun teras-terasan dina malas, teras-terasan dina awan, teras-terasan dina maksiat, henteu robi. Nah, kumaha saudara saudara robi sing yakin lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi. Di payunan urang di pontoreun aya malaikat anu ningali, anu ngajagi urang, ngajagi min amrillah. Jadi sadaya urang sadaya dijagi ku malaikat, dilepaskeun ku Allah parentahna ka malaikat urang cilaka sadaya apa? Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ngarang-urang yakin Pak robihna urang teh margi pertolongan ti Allah. Maka urang moal tiasa robih upami teu ngagantungkeun diri urang ka Allah. Alhamdulillah Pak, naos oge sami. Doa mudah-mudahan oge diingatkeun ku pembawa acara urang sadaya. Mudah-mudahan ieu teh sanes awal tapi tiasa manjang. Manjang teh sanes saukur dina naos napa tapi dina amal.
Ajajan 2 genap pamilu tujuh. Alhamdulillah panjang tasbih juz. Alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi wa yufsiduna fil ardi ulaika humul fasiqun. Bapak mengkaji cek ayat 6 surah Allah. Alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi. Jangan urang ngaos teh supados robi Pak urang jadi agen perubahan. Teu biasa urang ngaos ngupingkeun teras urang robi tapi teu didugikeun ka sanes. Berarti urang teu aja jadi agen perubahan. Dari agen perubahan maksud pi saur Nabi diemutan ka para sahabat anu sumping ngaos ibu liuballi syahid alal ghaib. Anu sumping kada anu dikeun anu sumping. Upama tadi merugikan Bapak Ibu, maka saur Allah di Al-Baqarah tadi jami teh aya anu megangkeun janji sareng Allah. Teras aya anu mutuskeun padahal eta teh kada disambungkeun sanes diputuskeun. Anu kahiji mah megangkeun janji sareng Allah, anu kadua mah mutuskeun naon-naon anu kada disambungkeun. Teras wa yufsiduna fil ardi ngarusak di alam dunya. Tanu kieu teh saur Allah Pak jami fasik. Jami pasti dari antawisna saur Allah jami anu nomor 2 megangkeun mutuskeun naon-naon anu kada disambungkeun. Naon wae anu kada nyambung silaturahim teu kain diputuskeun. Anu kadua harta Pak teu kain diputus. Harta mah kada diinfakkeun Pak kada nyambung. Teu tiasa putus. Mantap tinggalin Pak ancaman apa jami nu pelit. Ancaman jami anu pelit mah ku Allah di kumaha pakawona. Jadi aya siksaan ka jami anu pelit sanes kantena ditinggalikeun ku Allah dunia sareng akhiratna. Nah ieu diantara sebagian anu urang sadaya kada yakin bahwa harta itu sanes murah tapi wa mimma razaqnahu yunfiqun. Jadi setiap anu ka urang-urang katampi tina rezeki Allah yunfiqun kada dirugikan. Teras naon deui Pak ilmu nalika gaduh ilmu kada dirugikeun. Abdi ngadugikeun teu dirugikeun pasif abdi. Bapak Ibu uningan aya atos terang hadis atos uningan. Kuping dina pangaosan hadisna aya ayatna aya dugikeun. Upami henteu Pak kabar Allah disebutkan faulaika wa ma yudillu abadan ulaika hum khasirun. Eta teh jalmi-jalmi rugi. Nuju ngajelaskeun ilal fasiki, jalmi-jalmi fasik. Maka hadirin yang iman, Nabi meninggalkan di hadis nusanesna baliku anni walau ayatan. Dugikeun walaupun sahayat. Ieu teh Nabi sekali kieu Pak. Ari naos masa jam ayat lage seueur sanes hiji. Maka pilih ibu sesah teuing ari sajam deui mah dakwahna. Bapak ngadugikeun jadi dakwah sajam deui saur Nabi teh cukup atuh saayat. Bali ku ani walau ayatan. Jadi nalika Allah mengingatkan tadi di Al-Baqarah 26 27 wa may yudillu bihi al-fasiqin kapasik teh saha alladzina yaquluna andallahi min ba'di mitsaqihi wa yaquluna ma amara Allah bi ayyusara yusiruna fil ardi ulaika humul khasirun. Maka Bapak Ibu muarabi ngaos teh bakal kieu teras upami kurang saja kebiasaan jadi robi. Di antara kebiasaan kurang di robi teh nalika tos beres ngaos kurang saja begini walaupun sahaya. Nah maka hadirin waktu iman kantena upami jadi agen perubahan teh sakumaha nu Allah dikuningatkeun dina surat Al-Imran 110 kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi walau amana ahlul kitab lakana khairul lahum minhumul mu'minuna wa aktsaruhumul fasiqun. Lagi-lagi Pak ternyata anu pasiknya dilebetkeun karena bagian anu langkung luas dina ayat ieu. Jadi urang bakal jadi agen perubahan
tiasa ngarobi secara khusus pemuda tiasa janten robi ayeuna upami dirina tiasa robi anu tadina maksiat janten taat yakin setiap detikna teh ditinggali ku Allah setiap detikna dipentrong ku malaikat anu moal lepas tina setiap perilakuna nah cenah dina HP nah secara langsung naon anu tertulis dina handphone dikirim dina HP dihapus urang tetep tos dicatat ku malaikat. Maka tinggalkan hal-hal kecil urang ngarobi diantawisna sallallahu sok sasarangan robi kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi robi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Urang teh umat terbaik upami di ayat 104-na wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Urang kedah janten agen perubahan anu ngajak kana kasaean. Dalilna teh patos nalarang urang teh tos apal sadaya oge mandala ala khairin falau mistajri fa'ili. Saha wae anu ngajak kana kasaean maka eta jalmi kenging kasaean anu sami sapertos jangan diajakna. Ngajak ngaos kenging kasaean, nyebarkeun pamflet kenging kasaean, nyebarkeun kabar aya ngaos eta oge kasaean. Komo bari urang hadir anu hadirna anu diajakna oge hadir maka eta diantawi sebagian kain pahala saja. Dan dikurang kalatos kene MLM dunia icalan daripada MLM Allah disebutkeun. Daripada aya atosan apa sareku ge ka hati. Ngan pada jeung Nabi mau pamijal ngangkat ka masjid dihapus dosana teh mah rada teu atos saudara saja teu dosa. Tapi lamun tos ka dituna bagian atos wah eta mah Pak ka mana oge ditungguan. Ka mana we diudak, cenah hujan teu paduli hujan, cenah balon listrik teu aya balon listrik ngan atos. Tapi pangaosan aya hujan eureun panahan hujan. Balon listrik kaumna ge pareum. Zaman aya janji. Eta teh sumudon eta teh atanapi usudon ngeureun ka Allah. Itu nya cenah Allah mabageun jorek ngaji hujan. Jorek pangaosan balon listrik apaleun abdi teh capek ini ari atom. Abdi ge tadi di jalan udah kitu da banjar balon listrik pas sami hujan ageun di Tasik hujan ageun petir teh sami pageun kita. Teras saya teh aya naos moal. Ditinggali WA di tiap jalan pilih Pak Asep ka WA Ustaz dari dieu mah biasa lamun hujan libur pilih kitu. Padahal pas sekali masjid tetep kitu. Nah, cenah Ustaz telepon heula ari abdi tos dongkap geuningan teh aya pa jamaahna. Ustaz mah hujan cenah. Ari kitu teh aya naon hujan. Oh, hujan mah di dieu mah libur. Padahal makanya dari masjid teh hujan. Hujan sudah di jalan apa? Nah, ieu teh diatawis akhir perubahan di mana? Di urang ge. Upami pemuda tegaduh ka isin wajar. Mata pajar upami Nabi Pak diantawi sebagian keimanan teh rasa malu. Ayeuna mah jalmi saeueut tegaduh ka isin. Walaupun eta isin teh bagian iman anu pangrendahna, tapi itu penentu Pak. Minimal urang gaduh ka isin. Ya Allah eta cenah aki-aki ka masjid mah nya abdi ngorang kene teu ka masjid. Kadang-kadang mah kitu. Ngan biasana kan sok bapak-bapak anu kitu mah. Manya cenah budak ngorang ka masjid urang ke sekolah teh mau teu ka masjid. Padahal mah bapak mah teu ningali aya barudak ngorang ka masjid oge tos kedanna Pak. Da bade iraha deui. Tahu pami pemuda ningali dirasa dedegan buat awal wah luar biasa ningali jami secara khusus sepuh ka masjid manya teu kiat isin. Nah ieu agen Pak. Urang kadang ngarukum urang kali upami ieu tadi dijudulan hikmah ieu teh pangaosan hikmah. Ikatan Pemuda Masjid Atap. Nalika urang sadaya tos aya Pak masih haluang kamu pemuda di zaman Nabi justru pemuda itu yang mendominasi. Punten Pak, Al-Qur'an. Kampung kurma Al-Qur'an teh. Rumah Quran teu aya rumahan.
di masjid. Nabi sumping ke Madinah ngabangun masjid. Teras Pak, ieu teh isyarat peradaban teh muncul dari masjid. Nalika masjid dibangun untuk ibadah, untuk muamalah, dan untuk hal lainnya, itu dibahas di masjid. Nabi sengaja Pak masjid itu dianggap kalau pusat kegiatan. Upami sholat arah daya alasan ngomadan tepat Pak dengan sholat. Nah ternyata Bapak Ibu maka dicek orang saya sejarah. Nalika Nabi ngadamel pertama masjid, ternyata Pak di Masjid Nabawi itu di Madinah, ternyata masjid teh jantan rumah takfir. Upami ditinggali Pak sejarahna Ibnu Mas'ud, Anas bin Malik, Ibnu Abbas eta sadayana gaduh murid Pak. Muridna teh seueur. Jadi kelompok ieu di dia, kelompok ieu di dia, kelompok ieu. Di mana Pak? Di masjid. Di urang ayeuna kalau kabeuti seueur rumah takfir, ari rumah mah rumah. Sanes masjid. Padahal parentah lagi ngamamurkeun bilih Pak punten Pak. Bilih kajanteuna apal Quran teh apal masjid. Aja namanya aya kitu. Da setemanya Pak anu salat ge anu akhlakna awon seueur ge. Salat rajin, salatna di masjid, tapi akhlak awonna angger keneh. Ngahina batur teu nipuna teu iren-iren padahal sok salat. Nah aja namanya atuh nu apal Quran kitu setemanya Pak. Apal Quran cangkangna unggul. Lamun jalmi apal Quran cangkangna unggul ngadugi ka dieu Pak teu dugi kana hate, maka sesat ningali perubahan. Nah maka Allah dia minta orang sadaya. Nalika ayat innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Pan urang teh moal ujug-ujug ngarubah negara Pak. Ieu ayat teh negaskeun ka urang sadaya robah heula diri urang. Pemudana robah sok. Anu tadina teu ka masjid atuh. Anu tadina teu salat berjamaah. Bapak mangga dicek masjid-masjid ayeuna beuki sarae eta teh Pak moal tiasa dihalangan ku Bapak Ibu. Kalahkan yang ngaluskan masjid atuh anu kudu nama siap masjidna Pak moal tiasa dihalangan Pak. Dan kiamat lagi moal tiasa dihalangan. Saur Nabi akhir zaman mah kitu. Jadi bakal seueur masjid teh beuki sae. Tapi nu siapna jadi Pak di urang manalah masjid teh masjid ayat jadi sallallahu alaihi wasallam. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa ma yudlil fala hadiya lahu. Masjid para wisata. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. فقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتي سيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بالخلق الحسن. Islam rahimahullah hadirin al-syadid ila ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Sahabatna urang sadaya panjatkeun puji kali syukur kehadiran Allah Maha Matur. Sahabat ngatur pertemuan urang dengan bumi ayeuna. Ras Bapak Ibu eta nu masih salawat alaihi salam. Mungkin bukan hanya tentang ibadah sholatnya, tapi merasa jalan kami orang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulawayna sahabatna tabi'in tabi'in dari beberapa dari salah umatnya anu insyaallah semoga ajaran agama. Hadirin muslimin rahimahullah, alhamdulillah. Ari roh tes semangat ieu urang sadaya kadang-kadang anu
Bacaan salat ayat secara khusus juga menjadikan agen perubahan berubah lebih baik. Sebab ini karena hadis isyarat Nabi itu ayat 6 atau ayat mengakibat babi ayat 6 hal anu kedah saya tiap robi inten itu kedah langsung saya. Nah ternyata tugas langsung saya itu tugas saya manusia secara khusus pada saat ayatnya ayat anu sadaya nang kuningas ayat surat Al-Rasul ayat 11 surat Al-Rasul ayat 11 teh sami terkenalna saat surat Al-Ankabut ayat 45. Dan Bapak upami ngaoskeun Al-Ankabut ayat 45 itu sadaya apa? Tapi tengah-tengahna sami salah apa surat Al-Rasul tengah-tengahna ayat 11. Al-Ankabut ayat 45 inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Hampir sadaya ayat apa? Walaupun kita dibaca di awal di tengahnya. Nah, sami salat Al-Rasul ayat 11. Upami kami di awal sebelum kelas bawah itu biasa kelas ayat ini. Innallaha la yughayyiru ma bikum. Dan biasa orang sholat subuh karena ayat tengah-tengah. Padahal ayat awal ayat sampai akhir ayat di sini upami kurang nanti lagi Bapak Ibu jangan mual biasa merubah diri upami bisa dibaca ayat awal tapi salah lamun jadi sholat biasanya kan sinar pasca salah munkar jauh-jauh sholat dan sinar pasca salah munkar itu padahal di awal ayat berlangsung karena sholat tapi kalimat perintah Nabi Allah itu mau ialah dari kita jiwa di Islam baca ayat-ayat asli wahyu ke kanjeng Muhammad atau baca Al-Quran wajib sholat sampai tegakkan sholat inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar namanya sholat kan biasanya dalam bahasa salah munkar sholat kan kita jauh terus baca Al-Quran kalimatnya tilawah hari tilawah mas saya semacam kenakos tapi hari tilawah maca nakos sahabat disebutkan kalau di ayat lain Al-Baqarah 121 di ayat misalnya diingatkan alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa may yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Nah Bapak Ibu hartos ayat sulma maca memahami nalika jami sholat kalau diselipkan perintah nanti nyamaca utlu sanes ikro bukan hanya membaca tapi maca demi kapal sampai upami maca demi kapal sholat nanti biasa tanpa anil bahasa iwan bahasa terang saya sudah coba bahasa terang itu surat Al-Rasul ayat 11 makanya perhatikan saya ia jangan pendorong atau nanti latar belakang tema secara khusus pemuda baper hari baper tema salah satu hari baper kan bawa perasaan kekaupan kekaupan ya kalau seperti itu jadi kasih ini sehari ke masjid ada kadang di komen ke masjid ya janganlah ada lagi ke masjid nah itu kan baper kekaupan itu cinta jadi itulah kita baper tapi dimaksud bahwa ini masalah setelah tapi agen perubahan pemuda itu adalah bahwa perubahan kewajiban pemuda itu hidup kadang berusaha bahkan harus ayah hasilnya dia terus naruhi naum di negerinya naruhi naum di pulau Bagina naruhi naum di masyarakatnya apakah anjir ayat naruhi karena agama di daerah eta naruhi karena akhlak di daerah eta atau naruhi karena lingkungan di daerah eta nah
pikeun abdi, pikeun bapak, pikeun ibu, pikeun panuda. Kanggo anjeunna muaqibatun. Muaqibatun teh malaikat anu teras ngarencangan. Muaqibat anu malaikat anu nulis. Sanesna teh naon dipidamel. Malaikat anu teras ngajaki gentosan. Muaqibat bergantian ngajaki urang sadaya. Min baini yadaihi tipayun wa min khalfihi tipangkar yasbadunahu. Tugasna eta malaikat teh ngajaga min amrillah, diperintahkan Allah. Jadi ngajakin nanti dituan Allah, ngajakin tipayuna dipangkereun. Malaikat ngajakin urang sadaya setiap jami dijagi ku malaikat. Innallaha tasbiha karena kalimat eta innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saestuna Allah malarobi hiji kaum. Salami eta kaum teu narobi di mana nanya. Jadi nama iman itu pasti Pak. Penyesalan umpama ningali susunan sahabat bebas. Jadi jalan teh langsung jamual biasa Pak langsung narobi sidina. Lamun teu aya keyakinan malaikat teh teras ngarencanakeun anjeunna. Iman di malaikat luar biasa baru bakal narobi dina. Lamun teu yakin ditinggalin ku Allah malaikatnya tentu dikhairah lagi narobi. Hiji kaum umat biasa narobi ku kisah lamun anjeunna yakin ditinggalin ku malaikat sarencangan ngajaki bakal nyatet setiap usai dicatat setiap apa bakal dicatat ada posisi masing-masing. Lamun keyakinan eta leungit Pak si kaum muarabi, pemuda muarabi, keluarga muarabi, secara umum negara muarabi. Maka jadi nomor iman, pemuda harus bertanggung jawab, apalagi pemuda muslim bertanggung jawab atas perubahan. Robihna di keluarga, robihna di lingkungan, apalagi negara. Contohnya saling izin. Maka sallallahu wa idza dan apabila Allah biqaumin su'an, lamun Allah hoyong hiji negara, hiji kaum teh awan, fala maradda lahu moal aya nu tiasa ngahalangan eta negara bakal awan. Pernah rusak gara-gara kopi. Bapak Ibu, kapungkur para pemuda di Spanyol ada di itu resort kopi. Padahal Spanyol itu pusat peradaban Pak. Pusat peradaban. Ilmu itu sumbernya dari Spanyol. Mungkin Bapak Ibu ayat-ayatnya anu dugi ka ayeuna masih diajar tafsir Al-Qurtubi. Al-Qurtubi itu dari Cordoba Pak. Orang Kurtuba. Kurtuba itu biasanya orang Spanyol dibaca Kurtuba. Disebutkan orang Spanyol mah Cordoba. Siga Ibnu Sina biasanya disebut Ibnu Sina, mereka menyebutnya Avicenna. Nah Bapak Ibu, Spanyol itu hilang Pak peradaban yang tersisa tinggal sepak bola. Jadi peradaban Islam kapungkur agak bisa di Spanyol gara-gara kopi Pak. Dia mau ngopi tahajud hese, padahal awal apa tadina ngopi teh karena buat tahajud. Anu kadua Pak, anu tadina rajin karena rajin, jadi teu ngaos padahal Bapak tadina aya kedai kopi teh supaya jadi rajin ngaji melek. Henteu tunduh wae. Maksud abdi kieu Pak, Indonesia sedang mirip-mirip Spanyol kapungkur bade dihancurkeun. Jadi ngahancurkeun Spanyol teh Pak teu perang. Ngahancurkeun teh ku karesep. Naon karesep? Sok we tuturkeun maka tingalika. Naon we karesep? Punten we. Resepnya beda, sadaya we sapeda. Kunaon teh ka masjid? Aduh, capek subuh we. Ngapus we. Sampai sholatnya di perangan henteu kan. Dan dengan sendirinya Tuhan temerangnya dari piwara ulah salat ulah ngaraji henteu kitu. Ngan diajak karena resep. Pamitos resep gitu Pak. Kalau kopi Pak. Kopi di Spanyol itu bagian terbesar. Di payung dina sejarahnya naropi ngopi nanti anu hilal karena syariat nih Pak. Henteu bismillah. Itu
alhamdulillah. Kelas tujuan awalnya supaya semangat tahajud, supaya semangat kajian kita jadi hilang. Masa tadi Bapak Ibu, kopi mah biasa dicegah kurang Pak, bahkan dia biasa jadi modal kamu berjuang, termasuk Pak kedah disumpingan kumaha carana di kedai kopi aya dakwah. Dan terus merokok aduh Pak tiap pengkolan di setiap kota ada tukang kopi. Tah kira kumaha carana supados aya pangaosan, aya syariat didinya, bari teu ngaos, bari pokona aya bagian keagamaan. Eta teh tugas urang sadaya. Teu acan sadaya, tapi insyaallah menuju ikeun setiap kedai kopi tos berbau dakwah. Ditulis tidak boleh lupa bismillah, selesainya alhamdulillah. Minum hanya dengan duduk, jangan berdiri. Eta teh dakwah Pak, anu punten jalmi eta teh ngaroh kita ka masjid, apa sanes di masjid, apa nanti di kedai kopi. Sanes tutup kedai kopi, nah, justru didukung kurang sadaya simpen mana ranah dakwahna. Oh di dieu ye sumping teh aya morontal heula, uwi teh aya morontal. Naon morontal teh ngaji, jadi kenaleun ngaji. Da ka masjidna ge tara, urang teh joe sok nyeuselan naon Pak, nyeuselan teh ka masjid. Boa manu teh ka masjid teh terangan ari ka masjid teh kudu gitu. Maka urang sadaya Pak, urang kali eta pemuda ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Agen perubahan itu di situ. Yakini iman benar kepada Allah. Allah mengutus malaikat supaya ningali urang sadaya dina dakwah, ningali urang sadaya amal supaya dina kasayan. Saatosnya tak anu kaduana urang sing pancen nalika amal ma'ruf nahi munkar itu menjadi sumber perubahan. Mu'arrabika wa ta'ala ma'ruf nahi munkar. Walaupun pada ujungnya tetap kumaha Allah. Urang mah fadakir innama anta dzakir. Nah Bapak Ibu, mudah-mudahan urang sadaya dipasihan nolong terang kanggo teras dakwah tina profesi naon wae. Margi dakwah masanes profesi, tapi profesi Bapak Ibu eta teh ladang dakwah, dan dakwah mah kewajiban sadaya. Mudah-mudahan Allah digampil. Salajengna anu kedah kegiatan Pak di urang sadaya ayeuna keimanan. Iman itu ditumbuhkan diantaranya dengan pendidikan di rumah. Iman teras di masjid. Tah teh salin-salin Pak, keimanan teh ditumbuhkan. Wayahna kadang cerewet Bapak Ibu, pemuda oge sami, pemuda jangan takut saat melihat orang tua keliru, tetap dinasehati tapi dengan cara terbaik. Seperti Nabi Ibrahim memperingatkan bapaknya, seperti Musa memperingati atau memberikan peringatan kepada bapak angkatna yaitu Fir'aun. Bahasana lemah lembut. Faqula lahu qawlan layyina, ucapkanlah dengan ucapan yang lemah lembut. Sepuh mah tarik salin oge ngarasa disentak. Sami seorang budak tarik teuing teh asa nyarekan. Maka hadirin wa iman, urang nyuwunkeun ka Allah mudah-mudahan dina tempat anu sami ieu urang sadaya hoyong Pak Bajasari secara khusus pemuda janten pemuda anu pernah bawa perubahan langkung merubah karena saya futsal teh dan dina futsal selipkan agama kumaha ngelakeunana mohon atuh bismillah heula tuh atosna alhamdulillah upami ngagolkeun ada di kumaha tara futsal. Dan Pak supados bahasa urang teh punten bahasa yang harusnya disampaikan oleh kita para asatid pada dugi ka pemuda-pemuda anu di futsal. Maka nalika leuweut Pak bismillah. Mari kita mulai usaha ini dengan mengucapkan bismillah, tapi tadi make bersama-sama terus masing-masing. Mari kita bismillah. Bismillah. Atas beresna alhamdulillah eta teh nikmat ya Allah. Alhamdulillah jeung itu anu kagola asa indah panos jadi biasa Pak kita joget jadi kawan tapi ka saya teh tina hal kecil eta teu kenging ditinggalkeun main futsal fitnessna teu kenging ditinggalkeun punten abi mah hijau
miskin. Eta orang nak tinggali kasalek terangan kalau orang, namun keterangan bapak bebas. Di mana terangannya orang ngali kakadinya, resep fitness tidinya tinggali oh iya dah, pantas. Resep renang pak, tak resep kemi, dan renang tinggali mana maksiatnya, asal lakinya tinggali anu badai wajahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh bebar gitu. Terus satu alhamdulillah itu lagi patah orang menguanan. Diantara sebagian separuh 10 amrin dibalik layu dafi bismillahirrahmanirrahim. Setiap amal anu teu dikawitan ku bismillah tertolak sadayana pan urang mah ibadah sadayana. Maka hadirin wa iman, para pemuda secara khusus, ibu secara khusus ibu anu bakal menjadi agen paling dekat dengan anak-anak. Agen perubahan ayah di ibu, maka keimanan ditumbuhkan dimulai kali pak. Kan tenang kapaina fitnah semakin besar, musuh semakin kuat. Contoh pak, orang Yahudi teh tersebut upami umat Islam melakukan tilu hal. Anu kahiji upami sholat rapot pak tersebut. Anu kedua upami umat Islam teh pak sasarangan ngucapkeun amin. Anu katilu Yahudi mah tersebut upami umat Islam teh upami tepat assalamualaikum dan tersebut. Tilu bagian ieu teh Pak, ternyata mereka berusaha keras supados salat jadi terapat sesama muslim upami pernah mengucapkan salam teras kudu katiluna upami nuju salat wala ulin teu amin. Semakin keras amin Yahudi begisil. Upami begi seger begi tali Yahudi begisil. Maka tinggal itu bapak. Tapi kalau saat menuju di Palestina dia menuju ayat kaca tenang. Jadi menuju sholat kita makan. Jadi pemuda mau ayam pak. Jadi sengaja mereka masuk suping ke masjid tembak supaya setengah rapat barisan. Sengaja, ternyata luar biasa pak. Keinginan mereka seolah-olah jadinya gitu. Ti alin kene api diajarkan di madrasah di masjid lamun sholatnya kudu rapat daya teh aya setan. Ayeuna mah apa itu musina inti ulama nah kudu bicara. Taya teh bagian pak anu urang secara tidak langsung mengikuti sistem. Ternyata itu sumbernya dari Yahudi. Yahudi mah tersebut pak upami sholat bapak teh bener jadi ijabah ku Allah gitu. Mereka takut pak dengan doa satu waktu tak pak orang Yahudi mah sare sieun ku bom sieun ku batu nu dicana teh kurang kali batu pas dibagetkeun teh bisa kana bom lumpat sadaya lagi pak. Terus mana di kain lagi marake pampers tentara di pampers satu pak. Soalnya itu upami dari pampers sieun kete ngompol katingali. Upami tos katingali pak ngompol sieun di udang di bandara Palestina. Akhirnya di pampers pak terus naon jagi nate full pak upami 12 jam nyapapang di nyampe bisa di dinya. Nah ieu teh habiskeun pak maranehna mah hancurkeun urang teh 1000. Nah urangnya yang dihancurkeun teh 1000. Pemuda ke masjid di kalau pak berarti kebayang kenapa pemuda pada rese itu sedikit. Nah pada rese aku santun. Coba bicara rusanes contoh. Ada di masjid pemuda periode naon kopi bayar gratis hanya untuk pemuda bapak-bapak nyetak di buku masing-masing pemuda. Pilih naon di periode apa? Di dia pemuda terus sebelum ke masjid upami ayat casan seueur. Di upami di masjid seueur casan pemuda harus seueur. Sing ngajar we casan. Mungkin kalau ngajar pemuda aya naon? Cas. Kan tadi saya betul bagi kesalahan kita di dia ditulisan orang teh jangan duduk sebelum sholat 2 rakaat tahiyatul masjid pan tertib pada orang-orang mangan cas subuh dan pas ke masjid teh sholat keren. Bilih badai silaturahim
baru dapet kami amang tara kemana-mana ke masjid eta dan secasan plus gratis internet. Ayo Pak, ayat casan saya internet anu mau ke masjid. Eta plus internet, jadi baru dapet Pak iktikaf. Kamu lagi di mana? Di masjid mah iktikaf. Padahal masjid ternyata Pak, upami tos di masjid mapan betul ngagero-gero jauh terus di masjid. Dan jangan usah ayat di masjid mau ada malumpat persis setan ke eta bagian setan. Dan berempatnya saya itu yang di masjid yang ngecas teh berenang ayat tuh 100 200 anu cincin cali. Tadi itu diataui sebagian anu sami. Sami diataui sebagian nabi itu selalu memfasilitasi. Tinggal Pak contoh memfasilitasi nabi. Nalika baru dapat saudara gegelutan Pak. Dipiwara di masjid. Latihan gelut di masjid. Latihan perang, strategi perang di masjid Pak. Pantesan sepuh urang bapak-bapak panggil tentang. Kaji kapuntur alumni muter-muter ke sarung terus dihubungkan karena saya pilih Pak bapak ke anu kantos gitu eta teh kenging disepuh urang kapuntur Pak dan nabi kapuntur oke di masjid dan sareng barang kali Pak para pemuda teh bulan tuh salah tempat bulan mah bulan itu olahraga paling murah Pak tenis meja mah atuh kudu aya berem kudu aya bola gulan mah teu kedah audah wani gitu gulan Pak maka tinggal di kamari Islam dakwah dari semua elemen Pak termasuk naon-naon kamari teh norma gomero teh gulan UFC ini kan gelut Pak sadunia juara panuker kenal tenan Islam. Oh, sebenarnya Islam gitunya. Jadi Arab paling lamun ngageut teh cai. Lamun sasalaman jeung istri teh sanes. Itu jadi terang Pak. Berarti jadi apa? Punten dah masalah artis, Pak. Masalah artis anu teu ditonton sadunia, eta mah ditonton sadunia Pak. Dibuka lancinan ditimbang kan kada dibuka lancinan. Nyuhkeun tutup pas baris tekan tinggal 500 gitu. Dakwah mah di mana-mana ternyata Pak itulah yang dilakukan oleh Nabi memfasilitasi para sahabat. Memfasilitasi anak-anak jadi insyaallah kapayuna urang sami Pak. Kajian terus dibuka maka menolak lupa teu kenging liret traskeun. Insyaallah bade saha kapayuna ngawasna bade saha nu supingna ieu fasilitas tos aya kantun ke urang sadaya ngalungikeun ka sanes kumaha cara. Upami di Jawa Kerian mah khusus kubur. Jadi upami tos kubur teh ngabubur. Kubur teh Pak dua carana ngadamel sapali pas di luar itu tukang kubur, luar ada tukang kubur, dipeser ke masjid gitu. Jadi saat ditanya mau kubur jadi peser ke masjid sok pasti. Dampil Pak, insya Allah abdi yakin. Dia sapali ayat pemuda walaupun 30% apa kurang gitu. 20% berarti pemuda. Barangkali pemuda itu dan ke kapal lima berangkat bakal mawat kurang oke kedahnya mudah berangkat bakal mawat hari ini mencari sahabat sekian kita saat teraskan bapak ibu bapak ngantunkan barangkali teraskan tak terus teraskan nikah saya mudah-mudahan kalau digabungkan. Nah itu diatas akhir perubahan Pak. Tetiasa Robi kajari kurang sadaya tadi dina Allah ayat 11 yakin Allah mengalihkan Robi diri kurang. Kumaha carana kurang sadaya yakinkan Allah mengalih malaikat mencol ka urang sadaya. Terakhirnya kiat keimanan Allah Subhanahu wa taala. Ngajarkeun keimanan tina hal-hal anu alim ibu. Turun hujan teh supaya seterulah, tapi alhamdulillah. Di urang panas mungkin banyak lah kalau hujan padahal mereka pengajian kata teh atom padahal malah nate. Padahal ini alhamdulillah hujan berarti pahalana beuki ageun anu tadinya teh nyerak pajak jadi nyerak payung, anu tadinya teu kana mobil jadi nyerak mobil, nu teu kana motor jadi kana motor. Nu anu teu gaduh naon nu tadina mampah teu hujanan jadi hujan. Dugi ka saur para ulama mah Bapak Ibu ditinggali
berat angkat hujan berarti pahala urang langkung ageun. Dan Bapak Ibu teras doakeun urang kali urang sadaya jadi agen perubahan nuju teras dididik, mudah-mudahan kalau digampingkeun hafalan Qur'anna, pendidikan sanes kantena, akhlak anu utami Pak. Akhlak anu utami. Sakadar di Ramadan kantun 2,5 kasih sakadar di mudah-mudahan Ramadan ayeuna Pak benten sana Ramadan anu ti payu. Ramadan ayeuna mudah-mudahan sabatos Ramadan sabatos 2018 urang sadaya biasa maksimal melaksanakan ibadah. Daya aturan sanes kantena dugi kepada ayeuna mudah-mudahan Allah urang sadaya dipasihan kesempatan anu sami kenging penghapusan dosa ngalakunan ibadah anu pidamel urang sadaya. Aya teh Pak, Yahudi mah teu disebutkeun upami salat teh tarapat tapi ampuni dosa. Ditampi. Rasul kedua tersebut bahwa mengucapkan amin sana. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin sadaya Pak amin gitu. Di masa kaya nah kadang-kadang dina aminan dina hate teh pamenten Pak. Tugasna sanes kali hate mangan imanan percaya ari lisan mengucapkeun amin. Suami menapa assalamualaikum nelpon assalamualaikum. Dia ada sebagian anu kedah kurang dijagi supaya surang saya teras makin giat Robi langkung saya tiap tenang. Mudah-mudahan Bapak Ibu dinaungi ayeuna urang nabi motivasi saali kalau teras saya jadi kurang jantan agen perubahan Robi tinggawitan di pulauan urang masing-masing. Mudah-mudahan kurang kali secara khusus penerus urang sadaya biasa teraskeun urang biasa teraskeun agama Bapak Yuna bagi kepada ayeuna urang teu salopah nganturkeun ninggalkeun alamunnya biasa daya bagi sosial generasi penerusna. Eta pimpinan biasa kasangakeun Bapak Ibu. Mudah-mudahan Bapak Ibu dipasihan kesehatan sapatos tadi mau ditinggalkeun. Walaupun masih aya dina kondisi pandemi tapi insyaallah urang sadaya yakin bahwa